Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Kansa Putri Nabila, kategori anak A. Saya dari Studio Tari Putri Mandiri. Saya siap mengikuti Festival Tari Jaipong Kreasi Galuh Pakuan tahun 2020. Saya berterima kasih kepada LAK Galuh Pakuan Dirjen Kebudayaan Galagar, Kemendikbud dan Dirjen Aptika Kemenkominfo, serta saya tidak akan mengkomersilkan rekaman Galagar Odeng. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo mulai semuanya. Siap. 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 Ayat riwayat. Lahir Babasaan Galagar Odeng. Jadi palar, jadi tuladun, pikeun hirup ka hareupna. Ayat riwayat. Lahir Babasaan Galagar Odeng. Jadi palar, jadi tuladun, pikeun hirup ka hareupna. Gagalagar ngabahu raksa, ngawangun babarengan tahta raja, pikeun rahayatna ku karya anu nyata. Wastu kancana Raja Galuhku perseka, sewena sang Sri Baduka Raja Galuh nu perseka. Nu jadi lambang negeri lain singa.
kalakah pahuruncai Nenung kalakah yaradu Pak kirang-kirang tampian Degah teing lemah cai Kiwari Kan masih kena dijajah kudinunya sorangan.